Man ida hubban nabi alaihissalam wa karyal fuqara wal masakin fada'wahu kadzibun. Ketika orang mengklaim bahwa orang eta mencintai nabi mulu dan mengatasnamakan mencintai nabi, tetapi jelema nu miskin kurang dipaksa urunan 200.000 300.000 mau diisin-isin kurang he diang piraku tah urunan 200.000 teboga aja jadi ngagungkeun kangjeng nabi tah apa supakang teh urang mengatasnamakan mengagungkeun kangjeng nabi nyiksa ka jelema nu miskin lah. Berarti ketika orang mengklaim bahwa orang mencintai kangjeng nabi tanpa menghargai jelema nu miskin, tanpa mengerti keadaan jelema nu miskin, pada wahu kadzibun, maka pengakuan orang bahwa orang eta cinta ka kangjeng nabi palsu. Gara-gara mulu dan ngomong naon cinta ka kangjeng nabi, hayu urang ngadatangkeun mubaleg 5 juta 10 juta urunan 500.000 ewang, bayangkeun nu miskin eta nurang dahang kudu nyiar duit 500.000 kudu nyiar 200.000 geus mah kudu maraban anakna nu pasantren nu naon ngomongna urang kieu kanu miskin piraku dia jeung ngagungkeun kangjeng nabi ge henteu ngusahakeun. Berarti ketika orang ngayakeun mulu dan mengklaim bahwa orang eta ngagungkeun kangjeng nabi tetapi keadaan jelema miskin teu dimengerti ku urang, berarti pengakuan orang ngayakeun mulu dan ngagungkeun kangjeng nabi eta moal diterima sama sekali. Pada wahu kadzibun. Benar karte KBI